Assalamualaikum, patepang deui sareng Bu Ipi. Dina pangajaran bahasa Sunda kelas 1. Materi urang ayeuna nyaeta pangaresep. Kegemaran atau hobi. Yuk regepkeun carita nu dibaca ku Bu Ipi. Yuk dengarkan cerita yang dibacakan oleh Bu Ipi. Sasapedahan. Bersepeda. Dadi resep sasapedahan. Suka bersepeda. Unggal poe Minggu, Dadi sok ulin. Setiap hari Minggu, Dadi biasa bermain. Sasapedahan nak ngabring jeung babaturanana. Bersepeda bersama dengan teman-temannya. Kukurilingan di sabudeureun imah. Berkeliling di seputaran rumah. Sanajan panas poe oge teu dirasa. Walaupun hari panas juga tidak dirasa. Kusabab resep jeung gumbira. Karena suka dan gembira. Nah, saenggeusna hidup ngaregepkeun carita nu dibacakeun ku Bu Ipi. Ayeuna Bu Ipi bakal maoskeun pananya. Pek, engke ku hidup dijawab pananyana. Jawabanana ditulis di buku tulis bahasa Sunda nu hidup. Nah, setelahnya kalian mendengarkan dan memperhatikan apa yang telah Bu Ipi baca dan ceritakan. Sekarang Bu Ipi akan membacakan pertanyaan yang harus kalian jawab di buku tulis bahasa Sunda kalian. Iji, naon karesep dadi teh? Hiji, apa kegemaran dadi? Dua, poe naon dadi sok sasapedahan nana? Dua, hari apa dadi suka bersepeda? Tilu, jeung saha dadi sasapedahan nana? Tiga, dengan siapa dadi bersepedanya? Opat, di mana sasapedahan nana teh? Empat, di mana bersepedanya? Lima, naha sanajan panas poe dadi tetep sasapedahan? Mengapa walaupun panas dadi tetap bersepeda? Selamat mengerjakan. Hatur nuhun.